dengan karomah Tuan Syekh abdi nyuhunkeun kasalametan Gusti. Lamun awewe Siti Fatimah, Masya Allah, Siti Zainab, kan bagus. Siti Sayyidah teteh Siti teh. Namun di Arab mah Sayyidah, di Indonesia mah jadi Siti. Sayyidah Nafisah, Masya Allah, Siti Nafisah. Sayyidah Ummu Kulthum, Masya Allah. Urang apal-apal ka putri-putri Kanjeng Nabi. Iji Zainab, dua Ruqayyah, tilu Ummu Kulthum, opat Fatimah. Tuh apalkeun. Ai ka anak Oma Iramanya anak kami tapi tejao bon sia mah masyaallah yeus tereh pae teh nyaho ka anak Kanjeng Nabi acan para tahnya uregan geunan dongeng-dongengna jelas Ruqayyah kumaha dongengna Ummu Kulthum kumaha dongengna Zainab kumaha dongengna Fatimah kumaha dongengna ya Allah ya Rabb anu paling mirip ka Kanjeng Siti Fatimah Az-Zahra. Ih, lamun Siti Fatimah lewat geus kliwat kira-kira bangsa 100 meter seungitna masih aya keun. Seungitna aya keun. Jadi kajauhan lamun Siti Fatimah tas liwat ya. Tuh pasti Fatimah liwat sebab seseungitanana aya. Persis kudu di imah urang bae kitu. Ya Allah, ya Rabbi budak. Masih ka mana ieu seseungitan kelekna jae keun ieu. Gusti Allah. Nomor kedua anu nyarupaan ka Kanjeng Nabi kahiji Siti Fatimah, nomor kedua Zainab. Tingkatan kedua. Eta teh geus bae lamun aya Siti Zainab liwat, masyaallah. Eueuh nu teu apa. Pasti Zainab liwat. Tuh. Sigit komo Kanjeng na putra rabaeh kos kitu. Ya Allah ya Rabbi. Atuh pan Kanjeng Nabi mah Kanjeng Nabi ieu teh kulem, sanggesa kulem tului kesangan kesangan kan di cokotan make kapas kuubu kita tal sanggesa gugah sanggesa gugah teh seuri Kanjeng Enak ieu kesang kana teh tuh eta kesangna dina kapas teh eta dina kapas diambeuan jeung ngisik mesti kana singitan eta ya Allah eta Ummu Habibah pan kos kitu teh ngahajam we Kanjeng Nabi tepan ku katingalina nikmateun kulum teh tekesangan tekesangna tadi ka kapaskeun sing coba-coba ente bebeja ka pamajikan geus ieu lah neng beusi kakak engke saregeunaheun ka deuleuna kesangan totolan cara Kanjeng Nabi naon ieu kesang aju ambeuan teh sayang geus ngeneh pamajikan nu geus geus hampir utah. Ya Allah ya Rabb. Tulis nomor katiluna Ummu Kulthum. Ya Allah. Encan di sejarah-sejarah naon perjuangan-perjuangan putri-putri Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, pika sedih. Luar biasa indahna. Nah, ieu mah cerita kitu. Naon ngaran Eka? Hiji pasak, asakna pasak amis. Kunaon tulangna ulah dicacak maksudna tapaul pencit dina poean katujuh mimiti sunah teh di poean katujuh ka ditu terserah nek datang hirah bogana nya ngaranan ngaranana eta teh tadi lemun lalaki make Muhammad lemun awewe make Sayyidah di urang menjadi Siti Ahmad atawa Muhammad pengaruh teteng ke di akhiratna lamun ngaran make Muhammad atau make Ahmad na ieu ketika ditimbang teh menghargai ka Ahmad jeung Muhammad kasalahan-kasalahan sakitu lobana isin ka Muhammad teh matak geun wari tatadina saya ngaranna ngaranna Agus eueuh Muhammadan atawa ngaranna ieu Jepri. Oh, Predi. Nyaho batu sabaraha meureun teh Predina teh. Nyaho batu 3, nyaho batu 5.
aku hari tenilan Muhammad, Muhammad atau Ahmad. Iji minakil walad halal walidi salah satu asya'a hak anak nu kudu dilaksanakeun kudu jadi bapana tilu perkara. Nomor kahiji ayus samiau bismin hasanin, ngaranan make ngaran nu bagus, ngaran nu bagus teh ngaran Allah make abdu Abdullah, eta nu pangheulana dipanggil engke di akhirat Abdullah, Abdurrahman, Abdurrauf diteulat-teulatkeun eta nu kos kitu. Aja ka sorga henteu. Ngan diheulakeun doang. Mun ka sorga, ka sorga, mun ka neraka, heula ka neraka. Aduh, cenah nyinta aduh. Daripada nungguan angel. Tah, nomor kahiji, nomor kaduana ngaran-ngaran nabi. Baheula makan lamun aya jelema menta ka kiai. Menta ngaran cenah kiai, Gas Ayub. Daek kaum baheula mah. Sayang ada Sulaiman, daraek baheula mah. Sangar datang kaya nungaran Zulkifli segala baheula mah. Eh, kuari mun dibere kiai cenah menta ngaran. Oh, ieu bae Ayub. Ih, emang eueuh deui. Siapa lagi teh Nabi Ayub sabar jasa. Henteu lah cenah nu sajen bae cenah kiai. Aya tuh nu sajen mah ieu bae tuh sa Zulkifli. Ih, serem teuing jeung. Siapa dibere ieu embung dibere itu embung. Geus bae tuh Nabi katujuh teh sah karengaranna. Hah? Adam, Idris, Nuh. Nuh bae Nuh katilu. Nuh. Ih, ulah aja kiai. Siapa yang nu kos kumaha atuh? Tedaek dibere ngaran-ngaran Nabi teh tedaek. Ya Allah, baheula mah. Ih, ngaran Ayub, ngaran Sulaiman, ngaran Nuh, ngaran Isa, ambal aya kan di urang. Tah, tawa ngaran-ngaran sahabat, rawi-rawi hadis. Apa salah tertafaul ngaranna? Atawa ngaran-ngaran ulama di urang aya Nawawi. Pake ngaran aku cinta-cintana ka Syekh Nawawi tanara Muhammad Nawawi. Atawa ya Syekh Asnawi wali Allah Muhammad Asnawi itu kan. Ya Allah, eta banyak. Atawa itu cedat tuban kusok urang di zarahan Muhammad Hasanuddin. Ya Allah. Ya ngaran macam ni kiai Hasanuddin ya anak. Siapa sok aju seri heran ni mah. Ngaran nama Hasanuddin. Ya, ya Allah. Ya Allah. Aju. Lah geus bisa ngomong ku kuat. Haju adina Yusuf deh. Haju kumaha? Geus bisa ngomong ku kumaha ge. Motor geus biasa baramareun motor. Geus kajeun. Ngaran-ngaran atuh Hasanuddin. Ngaran-ngaran atuh Yusuf. Engke di akhirat karasa. Nungguan di akhirat angel jejeng. Maksudna ieu. Ningaranan Yusuf teh sugante perjuanganna cara eta maulana Yusuf Banten. Kadana cara Yusuf itu mah. Mana Yusuf atuh? Masyaallah. Kunaon mangke? Teu kunaon naon. Atuh Yusuf papan kasep eta mantak ge. Mantak ge. Kula ge nu jadi bapana sok seuri sorangan. Ah, siapa sok macem-macem. Guys. Ya. Yeah. Yusama ngaranan wayulako cukur rambut sirahna sabada dipencit terus sodakohan sodakohan teh ditimbang lesat timbang rambut zahaban au fiddatan ketika lahir wayu azjana fi uzrihi ila yuladi ketika orok lahir ke dunia azan. Minta kula kamu mana? Bapak kolot. Bapak kolotna atau bapakna besi pas lahir. Aya bapakna, bapakna ngadana. Aya bapak kolot atau bapak kolot langsung. Bersot. Mana speaker? Sia emang Jumatan. Teu kudu dikasih speaker tuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tekudu urang we lalaunan nah katuhuna adanan kencana komatan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar
Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Sampai selesai. Kekencak. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Ya Allah, qul rasulullah. Allahu akbar, Allahu la ilaha illallah. Kege orang kudang. Usolli Allah. Asana lalu patan kabeh. Maksudnya supaya nu pertama kada ngeku celi orang teh asma Allah. Adzan. Geus gianna kada ngeu adzan di mana bae nya teh aneh. Oh, sebab nu pertama kada ngeu asma Allah. Ye nu mantak kuari ieu jelema henteu daek kada ngeu adzan ka masjid. Eta begitu lahir teu diazanan. Teu diazanan. Ye begitu lahir buat begadang jangan. Atau terberes kan itu. Wah, ngaco ya urusannya. Gara-gara Oma Iraha ya. Azanan. Abeh ke kadituna teh hese deui. Sebab pertama ngadege katuhu azan kenca komat. Geus kadituna biasa. Urang sakieu ge ye di azanan, di komatan, di marhabaan. Masyaallah. Kudedeh-dedeh na urang ka anak datang ka urang tea dumadeus ka Kangjeng Nabi demi anak supaya soleh ya anak diider-ider dinu soleh mentek sing ade ulah sulit cekel kunu main gaple diiderkeun jelema tukang main gaple cekel tarang atuh nempel ka di balak genep ulah sia enggak bejaan bae ka sia sa ider-iderna bae. Di dieuna ge huayu hannaka ditamrin eta teh tahnik sunah ditahnik make korma maksudna ieu teh supaya nurut buat geus kiai teh korma atau madu korma da kadekeun geus kana sungutnakeun ah telu kali teh aya doana doa-doa khusus paranti supaya anak tuh coba kan untuk pengen gaple sia supaya kos aingnya. Wah, orang ge geus kikiran we orang. Ulah. Geus lamun aya tukang main gaple nek nyekel us. Jangan. Tah, jadi deuleuan heula ku urang nya de. Teknik ge sarua, lamun aya awewe, lamun aya lalaki-lalaki, lamun eueuh lalaki ahli ibadah. Nunah nik teh kudu ahli ibadah. Ahli ibadah, ahli zikir, ahli Quran. Lamun eueuh lalaki awewe ge masalah nah nik. Ieu ge aya ge awewe ye. Ieu mah lada ahli ibadah. Mun lalaki ya tukang main bola melulu ieu mah. Aya ge awewe, awewe masalah. Tah, awewe tahnik mah. Yuhannaka bitamrin. Kitabul Atimah wallahu a'lam.